Gertihan. Bismillahirrahmanirrahim. Caketan anu jadi indung kasep geulis. Cepeng pananganna bager. Prak hidep geura nyuuh dina lahunan anu jadi indung. Mangga sayang. Nyuuh kasep. Neng, mangga nyuuh dina lahunan teteh. Nyuuh kasep sungkem. Nah. Mamah kacinta Aa, teteh kacinta Neng, anu salami ieu ngagentoskeun posisi mamah. Abdi duaan aya payuneun mamah sareng teteh bade ngahatur nuhunkeun, bade ngahatur nuhunkeun rehing mamah tos ngalahirkeun Aa. Mamah tos ngagubragkeun Aa ka alam dunya. Tangtosna mamah waktos harita nyerina kabina-bina. Tangtos mamah harita ngajerit paratan langit goceak paratan jagat bade ngalahirkeun Aa, bade ngagubragkeun Aa ka alam dunya. Mamah, teteh, Neng sareng Aa bade ngahatur nuhunkeun. Ngahatur nuhunkeun kana kanyaahna. Ngahatur nuhunkeun kana kasih sayang. Hatur nuhun teteh. Tos masihan kadeudeuh, tos masihan kanyaah. Tuk dugikeun ka ayeuna Neng dianteur ka gerbang kabungahan. Sok sanaos mamah tos teu aya di kieuna. Tapi Neng bingah teh. Tapi Neng regreg aya teteh di gigireun Neng. Aya teteh nu mikanyaah ka Neng. Mamah, Aa tacan tiasa mulang tarima ka mamah. Aa tacan tiasa masihan kabungah ka mamah. Ayeuna Aa tos janten imam. Ayeuna Aa tos janten pamimpin. Dungakeun ku mamah. Dungakeun ku teteh. Mugi-mugi Neng sing tiasa janten istri anu solehah. Janten istri anu kumaula kacaroge. Teteh, mamah, hapunten abdi duaan. Abdi pamit sejak nuju gerbang rumah tangga. Mugi-mugi Allah nang tayung. Mangga sayang dirangkul teteh sareng mamahna. Dirangkul a. Yap geulis kacinta teteh. Yap kasep kadeudeuh mamah lahir jeung batin. Kanyaah mamah teu weleh manteng jeung hidep kasep. Kadeudeuh teteh teu weleh manteng jeung hidep Neng. Sing bagja adi teteh. Sing bagja anak mamah. Ku mamah didungakeun. Ku mamah dihampura lahir tumekaning batin. Sing bisa jadi pamimpin cu. Sing bisa jadi ibu rumah tangga geus. Teteh teu weleh ngadungakeun hidep duaan. Mamah teu weleh ngadungakeun Aa supaya rumah tangga hidep duaan aya dina kabungahan. Bral anaking, bral adi teteh. Mugi-mugi kabagja hidep marengan dina rumah tangga hidep. Amin ya robbal alamin. Sakinah mawadah warahmah. Mangga disun pipi kirina, disun pipi kanana bager. Ya, punten tisu ya, punten tisu. Ya, tisu. Ada tisu. Ayeuna mangga Neng ka ibu mertua. Oh iya boleh, silakan. Teteh kesini dulu. Punten tisu, sengsala tisu. Ya, mangga geulis kasep. Geura calik payuneun apa? Caketan anu jadi apa geulis kasep? Cepeng pananganna. Nyuuh kana lahunanana geulis kasep. Iya. Bapak, anu masihan kahirupan ka diri abdi. Bapak anu masihan nafkah ka abdi puluhan tahun. Tangtos Bapak salami ieu capekna kabina-bina Pak. Tangtos Bapak salami ieu ngarahuh. Herang kesang anu dikaluarkeun ku Bapak moal bisa kaetang ku abdi duaan Pak. Moal tiasa diuihkeun ku abdi duaan Pak. Bapak atur nuhun terus ngadidik abdi, terus ngati ka abdi, terus masihan nafkah kanggo abdi. Abdi duaan teh can tiasa mulang tarima ka Bapak. Abdi duaan teh can tiasa masihan kabingah ka Bapak. Pak, ayeuna tos janten kepala keluarga Pak. Mugi-mugi tiasa masihan nafkah ka istri abdi. Mugi-mugi abdi sing tiasa janten istri anu tiasa kumaula Pak. Bapak hatur nuhun kana kasaeanana. Hapunten kana sagala rupi dosa perdosaan abdi. Mugi-mugi abdi duaan tiasa ngawangun rumah tangga. Mugi-mugi abdi duaan sing tiasa ngabangun kebahagiaan dunia rawuh akhirat Pak. Abdi pamit Pak. Abdi duaan pamit heja nuju gerbang rumah tangga. Mugi-mugi ridho Allah nyarengan abdi duaan. Sakinah mawadah warohmah. Mangga sayang dirangkul bapaknya. Iya. Yap anaking cimat awaking dirangkul ku bapak kasep gelis. Sing bungah kasep gelis. Bapak ngahampura lahir tumekaning batin. Bapak ikhlas masihan nafkah. Bapak ikhlas masihan kadeudeuh. Sing bagja anaking jimat awaking. Doa ti bapak teu weleh nyarengan. Sakinah mawadah warahmah. Mangga sayang disun pipi kirinya, disun pipi kanannya. Ya, alhamdulillah. Ya, mangga sami seperti tadi. Hidup nyuuh dina lahunanana gelis, hidup nyuuh dina lahunanana kasep. Mangga prak geura nyuuh. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga kasep nyuuh dina lahunanana. Mangga gelis nyuuh. Anaking geura tandang makalangan, bral adik teteh geura tuju alam rumah tangga, sing bagja gelis, sing bagja kasep. Sakinah mawadah warahmah. Alhamdulillah, hatur nuhun. Ya. Aa. Ya. Ayeuna Aa ka sini ya. Enggak. Mangga hidup geura nyuuh dina lahunanana bager. Iya, caketan. Ya, prak hidup geura nyuuh kanu lahunan anu jadi bapak. Bapak, abdi nyuuh kana lahunan anu pinuh ku kadeudeuh. Abdi nyuuh kana lahunan anu pinuh ku kanyaah. Hatur nuhun Pak. Tadi Neng tos diwalian. Eta teh ciciren yen abdi teh diwidian kanggo mihukum putri Bapak. Hatur nuhun apa tos masihkeun si Aa kanggo mihukum abdi. Bimbingan Bapak ku abdi diperyogikeun, kanyaah Bapak ku abdi dipamri. Mugi-mugi abdi sing tiasa janten istri anu solehah. Mugi-mugi abdi sing tiasa janten caroge anu tanggawalan. Abdi duaan pamit Pak, sejak nuju alam rumah tangga. Mugi-mugi Allah nangtayungan. Sakinah mawadah warahmah, mangga sayang dirangkul bapaknya ya. Yap anaking dirangkul, dirawu, dipangku. Bapak ikhlas, Bapak ridho ngawidian hidep, masihan doa ka hidep. Mugi-mugi hidep rumah tanggina sing aya dina kabagjaan, sing aya dina kabungahan. Sakinah mawadah warahmah, hatur nuhun. Mangga. Iya. Ya, gugah. Alhamdulillah acara sungkeman atos rengse. Dinten ayeuna hidep tos resmi jatuh kerami. Hidep tos resmi jantan sepasang suami istri. Mangga hidep gera nyuuh dina lahunan anu jantan caroge hidep. Aa, ayeuna Neng aya payunan Aa. Bade ngahatur nuhunkeun ka Aa. Rehing Aa teu jalir janji. Rehing Aa tos nemunan janji Aa. Baris mika cinta mika nyaah ka diri abdi. Sawatara kapengker Aa tos janji di payunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, di payunan penghulu, di payunan sepuh urang duaan. Aa janji baris mika nyaah mika cinta ka diri abdi. Aa janji baris satia ka abdi. Aa janji baris mika dedeh ka abdi. Aa pasihan keturunan anu soleh sareng solehah. Pasihan rezeki anu barokah, anu halal. Mugi-mugi Aa istiqomah mika deudeuh mika cinta ka abdi, teu kenging ngahianat ka abdi. Aa hayu gandeng tangan abdi, hayu pasihan ka deudeuh, hayu pasihan ka nyaah. Abdi deudeuh ka Aa, abdi cinta ka Aa. Mugi-mugi Allah nangtayungan. Mangga sayang dirangkul Aa. Yap gelis kacinta Aa, kadeudeuh Aa. Ku Aa dirawu dipangku gelis. Aa teh nyaah, Aa teh deudeuh. Aa janji baris satia, Aa janji baris mika nyaah. Pasihan keturunan anu soleh sareng soleha. Hayu gelis gandeng tangan Aa, urang sami-sami kayu bahtera rumah tangga. Sakinah mawadah warahmah disun sigerna. Sun keningna ya. Tahan dulu, tahan A. Siap, 1 2 3 tahan. Iya. Atur nuhun gugahkeun nengna. Gugahkeun. Iya, dibantos. Iya. Mangga.